tarku syukri lillahi alal iman wa tarqab su'ul khatimah wa dulmal ibad. Imam Abu Hanifah ditaros imam ay kinten-kinten dosa anu ngakibatkeun dihariwangkeun tiasa nyabutna iman dina diri urang. Nah, jadi aya dosa anu ngakibatkeun leungit iman urang leungit. Naon cenah? Tarku syukri lillah alal iman. Ninggalkeun syukuran ka Gusti Allah dibere iman. Punten kada syukuran gaduh iman teh. Cirina naon? Gaduh iman teh urang daek salat. Urang daek puasa. Urang daek ka pangaos apa gaduh iman teh. Moal mungkin urang teu daek salat lamun teu gaduh iman. Moal mungkin urang daek puasa lamun teu gaduh iman. Moal mungkin urang daek ngalaksanakeun pangaosan lamun teu gaduh iman. Berarti urang daek kagaduh iman teh eta nikmat tambahan sisi Allah. Matak beres salat assalamualaikum alhamdulillahi rabbil eta teh. Naon sababna? Geus bisa ibadah. Gusti alhamdulillah abdi kersa salat keneh batur macan salat Gusti. Tuh. Diberi iman Gusti Allah. Lamun jalmi nu teu daek syukuran diberi iman saur Imam Abu Hanifah kade lamun urang tara syukur di mana diberi iman ke Gusti Allah maka bisi dicabut iman urang. Kada syukuran gaduh iman teh. Kata urang gaduh sagala rupa saya suruh gaduh dunia, gaduh keimanan. Ari masalah gaduh dunia mah teu kadah diemut-emutnya teu kadah ditaroskeun deui. Urang gaduh dunia pasti sok syukuran, gaduh bumi enggal alhamdulillah sok syukuran. Gaduh mobil enggal sok syukuran. Tapi gaduh iman teu syukuran. Bisa salat tara syukuran. Ibu gaduh caroge tara salat kitu nya. Apa teh ujug-ujug ka masjid. Alhamdulillah Gusti caroge ka masjid syukuran kudu mah teh. Numpeng alhamdulillah daek ka masjid gitu. Kada syukuran gaduh iman teh. Numpeng eta. Yan sieun upami teu syukuran iman urang leungit gitu. Di mana gaduh iman enggal-enggal urang syukuran ka Gusti Allah minimal beres saum, beres salat alhamdulillah. Ibu teh aya ngenceleng misalna alit-alit ngenceleng ka masjid jadinya mas sedekah we. Eta teh pan dibari ngalebetkeun kenceleng artos teh berat eta teh. Bikeun tongnya. Bikeun tong beres we lebet kana kenceleng. Cek urang teh alhamdulillah. Eta teh syukuran. Syukuranan, syukuran iman. Oh sok syukuran lamun ngenceleng urang alhamdulillah. Perjuangan eta teh 2000 oge. Pasikeun tong eta teh. Pas dipasikeun los. Alhamdulillah. Eta syukuran. Syukuranan boga nikmat iman bisa ngenceleng gitu. Alhamdulillah. Beres saum urang kersa saum Senin Kamis buka alhamdulillah Gusti tamat alhamdulillah mana urang bisa ibadah. Jadi saya ngalaksanakeun ibadah syukuran minimal alhamdulillah. Tak urang ngalaksanakeun misalna marhaba urang ngadum urang kali alhamdulillah saja syukuran Gusti Allah. Urang dipercanten janten umat Kangjeng Rasul, urang mauludan, eta saja syukuran ka Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti di janten umat Kangjeng Nabi tuh. Anu kadua saur Imam Abu Hanifah wa tarkul khaubsul khotimah. Anu ngakibatkeun iman urang leungit saur Imam Abu Hanifah ninggalkeun rasa sieun suul khotimah. Naon suul khotimah teh? Goreng tungtung. Nalika urang maot goreng tungtung. Kasieun jalmi nu maot sieun maot goreng tungtung maka eta jalmi moal ngahina batur. Ninggal jalmi tukang mabok tradihna, tukang jinah tradihna, tukang seur kamaksiatan tradihna. Biheung teuing. Paling didoakeun mudah-mudahan Gusti eta jalmi sing enggal sadar, sing taubat paling kitu. Sabdaun cantang tos jalmi tukang maksiat